Hatur nuhun masih satia dina acara Calakan Bahasa Inggris. Sate acana dilajeng, mangga urang sasarengan ngulang vocabularies anu sate acana. The head, the hair, the eye, the eyes, the nose, the ear, the ears, the mouth, the lips, the tongue, the teeth, the cheek, the chin. Urang lajengkeun kana babagian awak nu sejena. Next, we are going to another vocabularies. Lajeng kana beheung atawa tenggek. Bahasa Inggrisna neck. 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 Pami dieja ku bahasa Sunda N E C K. Pami spellingna dina bahasa Inggris N E C K. Mangga tiasa diulang. The neck. The neck. Once more. The next. Well done. Tos kitu kabagian mananya? Leres pisan. Nyaeta tak-tak atawa taraju. Shoulder. Shoulder. Hiji tak-tak atau hiji taraju. Shoulder. Dua, shoulders. Shoulders. Belah katuhu atawa belah kenca. The shoulder. Once more. The shoulder. Sakali deui. The shoulder. The shoulders. The shoulders. Repeat after me. The shoulders. Good. Cobi perhatoskeun. Ieu nunjukkeun laras pisan. Panangan. Dina bahasa Inggris hand. Pami pananganna hiji hand. Pami dua hands. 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 Pami dieja dina bahasa Sunda H A N D. Pami dieja ku bahasa Inggris H A N D. The hand. Once more. The hand. Mangga sekali deui. The hand. The hands. The hands. Good. The hands. Salajengna aya ramo atanapi rema. Pami bahasa Inggrisna finger. Finger. Pami ramona hiji. Tah pami seueur ramona fingers. Fingers. Pami dieja dina bahasa Sunda F I N G E R. Pami dina bahasa Inggris F I N G E R. The finger. Once more. The finger. Good. The finger. The fingers. The fingers. Repeat after me. The fingers. Well done. Salajengna urang lajeng kana bahasa Inggris nu sanesna nyaeta tuur. Tuur bahasa Inggrisna knee. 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 Pami dieja ku bahasa Sunda K N E E. Pami tuurna hiji. Pami dua tambihkeun S di pangker katana. K N E E S. Knee. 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 Knees. Nest. Nest. The nest. The nest. The nest. Next part, salajengna bagian sampean. Pami hiji sampean sebatkeun foot. Pami dua sampean
sebatkeun fit. Mangga urang eja dina basa Sunda foot. F O O T. Pami dua sampean F E E T. The foot. Oke, the foot. Sekali deui, the foot. Pami dua sampean the feet. Once more, the feet. Last, the feet. Salajengna anu terakhir ramo sampean atanapi suku to. Pami hiji ramona to. Pami seueur toast. Toast. Urang eja dina basa Sunda T O E. Pami dina basa Inggris T O E. T O E. The two. Once more, the two. Sakali deui, the two. Pami ramo sampeana seueur the toast. The toast. Last, the toast. Ulah kamana-mana saatosna pariwara teh upi uih deui dina acara Calakan Bahasa Inggris. I'll be right back.